lain dong sabaraha aya di dieu nya. Sabaraha cenah ieu? Berarti lamun sakilo sabaraha? 30 meureunnya. Ih, da mangkarieu geuninganan. Maknya 2.500 tingkat bentuk lope. Nya nu teu na bool oge minta kumaha aing mah ya Allah ya ubi sabaraha hiji ieu teh ya Allah kumaha nya euy eta bentuk hayang dong teh bentuk hayang lope euy mamanya bool bentuk lope. Ah, ieu yang eta hiji atuh. Ieu ai enog mahal mah ngasakana teh kumaha? Sing ipis. Ah, bener enog hiji taliguna 2 kilo. Dibikeun ka budak. Heuh. Dikucek heula. Dikucek terus kumaha? Kana eta panggorengan hinganan. Terus sing ipis gitu tah. Hah, kana cetel. Ibisna sakumaha sih ieu? Ipis kos karek kos tisu. Nah make kos tisu, bener pake nyusut leho. Ih, kumaha teh? Ipis-ipis teuing atuh make kos tisu. Kan ameh kabagian. Oh, gitunya kebagian. 8 urang lain budak teh. Eta ieu. Assalamualaikum. Mana ayo tanya Assalamualaikum. Uju. Assalamualaikum. Uju. Araya. Kayak sema sagalanya teh. Tinggalin atuh. Naon atuh wegah ieu teh taradeuna assalamualaikum sieu positif. Intip heula Itu intip heulanya. Saya tong bahasa beunah. Astagfirullahaladzim. Ece atuh cing kira-kira muka pantau teh ece nyeri bujur. Make nyandar dina pantau urang atuh. Emangna pantau urang teh sandaran hirup maneh. Keun hayo. Wae atuh Alah. Eta mah geus nguruskeun enog atuh lah ieu cenah goreng cenah kos tisu cenah ipis cenah. Ari si Amangna di mana? Aya di dapur. Oh, Ya, pasti kendog ya. Sekalian liwat. mun atuh binya. Nya. Mang. Mang, ieu ndok di saya teh. Jalan mereka yuk. Neme bete mang, aduh. Baru jeung nyari di bujur. Naon maneh? Arek ini gawe mang arek pamit. Luhung mendek gawe. Oh, Besok lagi atuh mang. males, bogohan, molor. Kapan mang butuh duit ya ternyata. Aduh, di lembur mah hese ninganan gawe teh. Dak arek ini ka Jakarta mumpung aya aja. Lain hese di lembur dengan gawe. Embung we maneh mah lain hese di lembur loba pagawe mah tuh atuh ngoret-ngoret teh dina Atuh da mang ari ngored wae mah era atuh mang. Maksudna maneh ka kota gawe naon? Aya nu ngajak cenah mah aya lowongan gawe di restoran mah. Lumayan gajina 3 juta sabulan. Lumayan kan daripada ngored mah. Secapek-capek diisuk nepikeun ka luar. Leungeun ngejar naon nyekelan parang. Tong kitu sia maneh ka tukang ngoret. Dalam tukang ngoret mah maneh mah bisa daang. Neng ngadaang tadi hasil tukang ngoret, tukang macul. Watuh pan mang mumpung aya lowongan. Nya lus maneh rek gawe mah wae doakeun ku amang. Atuh mangnya rek mangkat. Tong ka mangkat ge heula. Mana terindok wing? Tadi teh oh iya mang tah. Wah mang pantun di dieu sok pohoan kitu. Mut. Amang doakeun maneh ka kota mah nya. Maneh sing hasil. Mut. Amang ka hareup heula. Mang Ngecekeun deui hiji tah. mang. Wah, si Amang bisaan euy. Orang nggak bisa. Nyoba lah.
Aduh, Alah, nu keur mahal teh ngan hayo deh nyanya. Ari maneh ku rupa-rupa atuh make jeung meupes ke endog sangkelang endog keur mahal teh ku aing digoreng sia si kinu maneh.